Ya, nanti sama saya juga dibayar kalau udah punya mah tuh. Rewel pisan. Iya, nanti juga dibayar. Oh, terus, terus, terus. Eh, terus, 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 terus. Oh, aduh. Kalau udah atuh mundurnya. Aing katubruk ye. Nu balik atuh mundur teh. Benar atuh parkiran teh. Aduh. Punten, Pak. Sudah teh serius Bapak. Naon Mang Jack aya naon ieu? Aya naon? Ini, Bang Roy. Kan aku teh ya parkiran terus, terus, terus. Katubruk. Iya, ya orang ngambek wajar ya. Maaf ini Pak, ada apa sebenarnya Pak? Lu salah sama Bapak. Jangan mentang-mentang Bapak itu pakai seragam. Sebenarnya ada apa ini Pak? Aduh, Saya kan aduh, ayo suku jadi pisan. Bang Roy, ditubruk dia pakai aduh. Aduh. Justru ini Pak, nggak bener parkirannya. Pagi telepon, parkirnya nggak bener tuh jadi kan gini jadinya gimana? Mang Jack. Bohong, bohong kita mah. Ya. Ulah ngira-ngira parkiran teh sing bener cicing uang cek di TV heula cicing. Ayo, ayo cek, cek, coba cek CCTV. Terus, terus, aduh, aduh, aing cilaka, teh CCTV segala, aduh. Mang Jack. Tong ngira-ngira atuh digawe teh sing bener tah CCTV tah. Eh, maafin aja Pak, maafin. Ya, jangan. Jadi, kalau lain kali pilih-pilih kalau jadi pilih karyawan itu yang benar, jangan kayak Ya, gini. maaf, maaf, Pak, gitu. maaf, maaf. Mungkin kalau dia cilaka gimana? Iya, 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 maaf Pak, maaf, maaf. Lagi hilap mungkin, Mang Jack. Maaf ya. Iya, iya, Silakan, iya. silakan masuk kalau mau makan. Kan baru aing ketubruk atuh da Bang Roy. Ha, ieu aing bawa rumah sakit bawa ka dieu, Bu. Aduh, ieu goblok. Kami dari Raja CCTV Tasikmalaya mengadakan promo akhir tahun dengan pemasangan 8 titik dengan hadiah 1 TV LED dan pemasangan 4 titik dengan hadiah kipas angin. Segera order di Raja CCTV Tasikmalaya, jangan sampai ketinggalan.